Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, simkuring di kelompok 4 bade ceritakan pantun anu judulna Dewi Sri Mulih Kajati. Santai acan tepakeun anggota kelompok kami. Abdi Muhammad Yudanugraha Bahtiar, Abdi Farida Tiara Lindong, Abdi Irmadu Nurisi, Abdi Marsala Destiani, Abdi Gibran Manusia Putra. kacarita Dewi Sri beki lila beki gede. Beki gede beki gelis. Gelisna kawanti-wanti. Endahna kabina-bina. Rambutna ombak banyuan. Gali muntang dina tarang. Nya tarang teja menerangan. Damis lir kudu sapasi, panggembung kungkungan. Lembei berem bawana ngajadi. Suara soca bentang timur sakembaran. Rarai lir bulan purnama keesik bentik cadas herang. Kahibaran ku Dewi Sri. Kocak sang hyang dewa wenang nu anu gagas serta sakti ningali kegelisan Nyi Pohaci. Kitu teh manehna ngaraos paur. Paur alamana maut hinis. Sebab amotna tangtu yang paling pasti baris kebembat manahna. Palai dirgawa lamun kejadian kitu. Bisa kumahaeun teuing pinyareunana hate Dewi Uma diletik diorok di susuan. Ari geus gede dipigarwa ku coroge. Dedeh. Sanggeus ngamarah kitu, tuluy sang huang menang ngala buah koldi. Tidinya tuluy dipaparinkeun ka Dewi Sri. Dewi Sri atoheun pisan dipaparin buah koldi asak anu cuy pikabitaeun am di dahar. Pohara ni mateuanana. Kersani Dewa Agung brek Dewi Sri gering. Beki lila, beki payah. Ubar teu aya nu mantal. Hiji mangsa di kaputren rame kuno maring dangdang. Dewi Uma nagisan munggah les-lesan. Para emban ting careurit. Naramisan Nyi Pohaci. Lantaran geus nepi kana janji mulih kajati mulang ka asal. Hiji emban lumpat bari mingsat. Rawah riwi rek wawarti ka karaton. Kasang hyang pramesti Dewa Guru. Seratan datang, break ande prok. Cong nyembah, pok unjukan pegat-pegat. Ada Gusti tiwas. Anu gelis Nyi Pohaci dugi ka janji. Us. Dewi Sri ngantun. Saur Dewa Guru bangun kaget. Tuh pintu damel. Tolong memban. Dewa Guru ngaholong sakedeung. Lila-lila pok deui sasauran. Nya dalah di kumaha mana kitu ge geus tulisanana. Emban geura saur Aki Bagawat Sang Hyang Sri. Kudu ngadeus ayeuna pisan kitu. Engke mun geus nyaur Aki Bagawat maneh mah cik bae ka kaputren deui. Walon emban unjuk sumangga Gusti tigas rak dawuh rampung timbalan amit mundur. Sanggeus kawidian nyimban gagancangan indit. Nyaur Aki Bagawat. Teu lila Aki Bagawat geus jol rep diuk. Cong nyembah Bagawat. Saur Dewa Guru. Tadi ka dieu awa amban ngabejaan yen Nyi Pohaci geus tepi kana janjina. Puput Yuswa. Baruk Nyi Pohaci pupus. Gusti, cek Aki Bagawat kageteun. Nya saur Dewa Guru. Kulantaran itu ayeuna mah kapapancengan kudu mulasara layona. Kurebkeun masing utama. Unjuk sumangga Gusti. Saterusna maneh ku kami diangkat jadi kuncen. Tugur kuburanana. Unjuk sumangga Gusti jung bisi berang teuing. Tigas dawuh rampung timbalan amit mundur. gancangna carita. Layon Nyi Pohaci geus dikurepkeun. Sakumaha tali paranti. Makamna lalingih bersih. Wantuning apik nu ngurusna. Unggal poe Jumaah tara kendat disapuan. Aki Bagawat teu kaop ningal kalakai salambar. Lila-lila dina kuburan teh palentung aya nu jadi.
Palebah sirahna kalapa. Buahna rupa-rupa, aya nu hejo, aya nu koneng. Palebah panon katuhu anu jadi teh pare. Warnana aya nu berem, aya nu bodas. Nya kitu deui buluna, aya nu panjang, aya nu gundil. Palebah panon kenca anu jadi teh pare berem eusi. Bulunya kitu, aya nu panjang, aya nu gundil. Rupana aya nu berem, aya nu koneng, jeung aya nu hideung. Palebah manah ketan sareunggeuy nu jadi. Buluna aya nu panjang, anu gundil. Eusinya kitu deui. Aya nu berem, aya nu bodas, jeung aya nu hideung. Palebah pingping katuhu haur cucuk. Palebah pingping kenca haur geulis. Ari palebah tuur nu jadi teh tangkal kawung. Palebah bitis nu kenca awi temen, jeung palebah bitis katuhu awi tali. Urat-uratna jadi areuy bulat beulit. Bulu-buluna jadi rupa-rupa jujukutan.